Bismillahirrahmanirrahim. Tina sebagian nikmat anu sampurna ti Allah anu dipaparin keun ka urang nya eta Allah maparin rizki anu cukup pikeun kabutuhan hirup pikeun jasmani seperti cukup dahareun cukup pakaian cukup tempat cicing pikeun kabutuhan rohani apal karena cara ngalaksanakeun parentah Allah bisa ngalakukeun parentahanna boga rasa tina keyakinan ka Allah Thank you.
jeng nyegah Allah ka urang tina sagala perkara anu matak goreng urang mungguh Allah titik nasehat larap keneun jang urang dina riyadhah ayeuna tentang naon anu paling sampurna dipaparinkeun ku Allah ka urang tangtu urang sebagai mukmin, sebagai muslim anu diuningakeun ku Allah bahwa urang dihirupkeun ku anjeuna ayyukum ahsanu amala pikeun berbuat amal anu terbaik boh amal dohir atawa batin tepati-pati urang dijieun kajaba urang kudu ngalaksanakeun sebagai hamba di hadapan Allah Subhanahu wa taala teu aya agenda kajaba eta teu aya cita-cita kajaba eta teu aya nomor dua kajaba eta etan ngan peda urang anu secara fisik dijieun tina jutaan sel di mana sel berevolusi bertumbuh berbentuk kumaha tumbuhna kumaha bentukna tergantung kamana panonempona, kamana celi ngadengena, di mana sapopoe ayana jeung saha gaulna.
Di mana urang aya di dunia naon ari dunia mahalul aqdar. Mahalul aghyar. Naon mahalul aghyar? Tempat segala aktivitas, tempat segala kegiatan, tempat segala kariweuh, tempat segala barobah. Mahalul aghyar. Maka saha anu fokus lebih unggul panona kana dunia, celina kana dunia, penuh konsentrasi tina dunia, maka akan berevolusi berpikirna, akan berevolusi perasaanana, berevolusi sikap perilakuna. Mungkin inung nama jalma anu goreng, mungkin bapak nama lain jalma anu hade, tapi ketika mengevolusi diri nu ditempo hade, nu didenge hade, cicing dina tempat hade, maka akan berubah, berevolusi tina genetika goreng jadi sikap anu positif. Bapana ajengan, inungna ustadah, bahkan pernah masantren kantenan alpiyah mah katalar, tapi membiarkan fi mahalil aghyar, fi mahalil aqdar, fokus terhadap dunia, maka tong majar maneh lamun eta manusa berevolusi inung bapakna jalma hade, dirina bakal jadi jelma anu kacida goreng. Apakah orang di kemudian rek jadi jalma anu husnul khotimah? Apakah orang berakhir rek jadi jelma anu suul khotimah? Secara logika, secara akademis, kaharti sangat ketergantungan, ada sebuah reaksi dina diri, pikeun terbangun jiwa raga urang berevolusi karena anu positif, tangtu dia harus mujahadah, bergelut dengan dirina, bergelut dengan emosina, menghindar tina aqdar jeung aghyarna dunia. Tapi lamun membiarkan ar-rasu kulli khati'atin ar-ridha 'ani dunya 'ani nafsi, bahwa embrio kesalahan, bahwa cikal bakalna kehancuran adalah ketika membiarkan diri, ngantep diri, tidak menaruh curiga, tenyen kecurigaan terhadap harapan-harapan, terhadap keinginan-keinginan nu bermuara tina duniawiyah. Hayang duit, hayang beunghar, hayang boga komara, hayang boga wibawa, hayang naik pangkat, hayang awet jabatan, dan lain sebagainya. Silahkan make otak anu mana.
arek make referensi logika anu mana tidak bisa dibantahkan su'ul khotimah atawa husnul khotimah di kemudian urang sangat tergantung urang hari ini. Berani pindah tempat minat dulumat ilan nur, berani menghindar tina akdar agyarna dunia. Dina hadis kudusi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma tola'at samsu ila wabijana haiha malakani yasma'ani al-khala'iq ghairu saqolain ayyuhan nas halimu ila rabbikum ma qala wa kafa khairu ma kasura. Ketika padon poe meletek bijil, tepati-pati matahari terbit kecuali malaikat kalawan dua jang-jang mendengarkan jeritan-jeritan makhluk-makhluk. Memperhatikan. Memperhatikan saha? Memperhatikan manusia hamba-hamba Allah. Tentang mana anu membiarkan palit dirina, mana hamba-hamba Allah anu mang siap bertempur teka bawa kusakaba-kaba. Abdi arantu rafa'a qadraka inda malaikati waj'alaka dalilan li auliyai wa mursyidan li ahli ta'ati. Hai para malaikat, kami Allah rek ngajadikeun rek mere dalilan li auliyai. Saha anu berani melakukan perang, saha anu berani mengawali genderang perang pikeun ngalawan hawa nafsu. Berani perang pikeun ngalawan emosi. Berani perang tidak membiarkan diri berkembang kemudian untuk menjadi su'ul khatimah. Tempo malaikat, dengekeun malaikat. Waj'aluka dalilan li auliyai. Keberanian memulai untuk melakukan perang. Aing Allah nu langsung arek mere petunjuk ka manusia eta. Wa mursidan di ahli ta'ati. Sing saha jelema anu berani bertarung, berani bertarung. Lain hayang bener tapi berani ngalakukeun bener. Lain mung salah tapi berani menghindar tina salah. Prakna ninggalkeun tina salah. Prungna migawe kana naon, kana bener. Wa mursidan di ahli ta'ati. Kami arek mere petunjuk ka manusia-manusia nu model gitu. Maka dina nasihat Ibnu Athaillah, ketika orang mengerti, orang paham bahwa hirup adalah pikeun ibadah, dipikir tepi teu dipikir sakarat pasti tumiba, didago teu didago, percaya teu percaya, munkar nakir tetap bawa gegenir. Arek yakin teu yakin hisaban pasti aya.
Teu aya jelema nu awet kajaba kabege naon, kabege maot. Maka urang oge mengerti bahwa perkembangan kamana panon nempo, kamana cilinga denge, di mana diuk jeung sahaba barengan, itu sangat menentukan. Maka sahur Ibnu Athaillah, min tamami ni'mati alaika ayar zukoka mayak pika wayum wayam naaka mayut gika. Nikmat anu sampurna dibikin ku Allah ka urang, di mana Allah ngarizkian mayak fiaka, perkara anu nyukupkeun. Tangtu urang hirup di dunia, awak butuh vitamin, awak butuh energi, awak butuh sagalana. Maka kebutuhan-kebutuhan kehidupan, dahareun, inumeun, Allah maparin. Naon nu didahar, Allah maparin. Naon nu kudu diinum, butuh inumeun, Allah maparin. Tapi apa yang didapat, naon nu didahar, naon anu diinum, terbatas. Hanya cukup untuk maisah, hanya cukup pikeun tenaga hirup, teu leuwih tidinya. Hirup butuh pakaian. Lain urusan mahal, lain urusan murah, lain urusan anyar, lain urusan hebel. Tapi pakaian cukup bikin nutupan orang. Wamaskanan. Naon anu disebut butuh bikin usik, butuh tanaga, pitanaga nana aya cekap dugi kadinya, leuwih tidinya. Itu akan membinasakan orang. Batin tahadus binimah. Batin orang-orang diberi iman, orang diberi Islam, orang diberi hidayah, orang diberi taufik. Hidayah kertegah yang bener, taupek mampu bisa ngalaksanakeun bener. Dohirna cukup boga energi pikeun ngalaksanakeun titah perintah Allah. Batina boga kanyaho kumaha cara teknik ngalaksanakeun perintah Allah, jeung mampuna ngalaksanakeun perintah Allah. Itu nikmat nu paling sampurna. Leuwih tidinya sangat riskan. Riskan naon? Riskan agyar jeung akdar mengevolusi diri minat nur ila dulumat. Bisa mengembangkan diri urang tina hade jadi goreng. Bisa numbuhkan orang tina hade jadi goreng. Innallaha yudafi'u 'anil ladzina amanu innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Sesungguhnya Allah mendorong jalma-jalma anu ariman. Allah hanya beserta orang-orang anu berjuang dengan ketakwaan. Itulah orang-orang muhsinun, muhsinin. Jadi kata kuncina adalah lain engke angot isukan ti ayeuna. Naon? Berani melakukan kebenaran. Hindari persaudaraan, pertemanan, pergaulan, jauhi hal-hal anu leuwih
tina cukup kahirupan. Lamun leuwih tidinya Kanjeng Nabi alaihi salam anjeunna nyaurkeun wa qadista'ada alaihi salam mimma yasgulul qalbi wa insarab faqran aw ghinan. Kanjeng Nabi paling minta perlindungan ke Allah pasihan ulah dipaparin abdi pakir anu pakirna matak dosa kitu deui ulah dipaparin benghar tulungan abdi tina kakurangan ulah kakurangan jadi kakupuran kadal fakru ayakuna kufron nyalindung abdi kadapal Gusti ulah abdi dipaparin kasugihan anu sugihna oge sami matak maksiat kadapal Gusti. Urang mah geus puguh di rubak-rubak ge kalahkeun soeh, di beber-beber ge kalahkeun putus, di panjang-panjang ge kalahkeun pegat. Kabeneran lain jelema anu beunghar, kabeneran lain jalma anu boga, kabeneran lain jalma anu sagala aya. Nah ulah benghar, lain ulah benghar. Hate na mempeng urang sagala eueuh, mempeng sagala teu boga. Harepan teu beurat teuing pikeun urang ngalawan dunyana. Cukup urang mah dibere kahirupan dunia tematak leuwih anu ngahasilkeun kana maksiat ka anjeunna. Lamun urang oge dipaparin ku Allah secara ruhani alhamdulillah rukun salat bae mah, ruku sujud bae mah urang teh apal. Tah Allah maparin cukup urang eta ulah kalahkeun melongan anu eueuh, ulah kalahkeun ngacaprak dengan anu teu aya, nu aya teu disukuran melong anu eueuh, tah eta picilakaeun. Naon cilakana? Terbentukna diri jadi jelema anu leuwih jauh ti Gusti Allah. Mudah-mudahan ieu nasehat sing bisa urang ngalalapkeunana, sing bisa urang migawena, oge mudah-mudahan urang dibere tetep hidayah taufik ku Allah Subhanahu wa taala. Cekap mangga urang riyadhohan riyadhoh diajar mengelola batin riyadhotun nafsi aya riyadhotul badan riyadhotul badan olahraga olahraga sapopoe butuh kelenturan sendi maka olahraga ngangerkeun sendi butuh denyut jantung anu normal maka ku olahraga bisa terukur butuh nurunkeun kolesterol ku olahraga turun kolesterol batin oge sami olahraga mah teu aya anu teu cape kabege cape. Urang ge harepan ngolahragakeun batin
ngolahragakeun hate, ngolahragakeun jiwa. Diajar mayun kadat anu maha kawasa ku kamampuan anu aya. Mun ge teu kauga ku rasa, atuh ngarepehkeun letah mah piraku teu bisa, atuh nyicingkeun awak mah piraku teu bisa, atuh aya nepikakeun nengtrem nyicingkeun awak mah piraku urang make teu mampu. Panuhun lamun urang leuwih tidinya bisa ngalarasakeun karena sama basor sifat-sifat Allah, bisa napakuran karena asma-asma Allah. Kumaha bae sakamampuan sewang-sewangan urang capek batin mernahkeun supaya pantes diri keur mayun kana maha kawasa. Sedekah jariah mudah-mudahan ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Lamun lain iman ka anjeunna, lamun lain terang yen Allah nu bakal nampi, lamun lain kahadean bisa dipake tawasul, lamun lain iman tangtu moal daek ngaluarkeun. Ieu badag duit anu dipaparinkeun ku aranjeun dina malam Kamis ayeuna, tapi nuluih badag nama hidayah taufikna ti Allah nu diturunkeun nepi ka urang, yakin ngaluarkeun pikeun siar agama Allah, mudah-mudahan ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Dinari aduh ayeuna oge urang ngadoakeun nu teu daramang, aya anu keur sesek napasna berat, aya anu keur nyeri sirahna, aya anu muntung sukuna, aya anu keur nyeri sendi-sendina. Mudah-mudahan Allah maparin kasobaran, katabahan, kaaranjeuna, nandangan panyawatna. Sobar tina musibah, Allah bakal nurunkeun hampura jeung naekkeun darajat martabat. Lamun eta panyawat kembang pimauteun, urang doakeun mudah-mudahan sing jadi jalma anu husnul khatimah. Tangtu mujizat Al-Qur'an barokah riyadhah urang nyuhunkeun ya Allah, Gusti nu maparin panyawat, mudah-mudahan aranjeunna saenggalna dibaparin sehat wal afiah. Kaum muslimin muslimat di mana bae ayana, umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan meunang pandang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Dijaga imanna, dijaga islamna. Pasantren di mana bae ayana sing jadi pilihan ajaran pendidikan pikeun keluargana. Wabil khusus pasantren Miftul Huda, kiai-kiaina dipaparin sehat wal afiah, dipanjangkeun yuswana. Kader-kader kiaina mudah-mudahan leuwih darewasa sing jadi ahli tukang ibadah. Aranjeun santri-santrina sing dipaparin kaistiqomahan, sing dipaparin kamanfaatan, sing dijadikeun ahli taat ka Allah. Nu dibutuhkeun ku pasantren boh secara dohirna secara batinna, mudah-mudahan digampilkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Aranjeun sewang-sewangan tepati-pati Allah mere kahayang kajaba eta teh Allah mukakeun
pintu ibadah pikeun jumrit aranjeun ngadua doakeun keluarga urang sewang-sewangan, doakeun indung bapa urang sewang-sewangan, terutama keluarga urang can menang taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin nabil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kiram nasaluka allahumma anzalna bi mujizatihi wa bi karamatihim. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى رأي جميع الأنبياء والمرسلين وأوليائك المقربين نسألك اللهم بمعجزاتهم وبكرماتهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم مغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى رأي مشايخنا ومؤلف الكتب الذي تعلمنا وعلمنا مؤلفاتهم نسألك اللهم ببركة علومهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى رأي المجاهدين والمجاهدات والمهاجرين والأنصار والواقفين في إقامة دين الجزاء وحسن الجزاء تقبل منهم أعمالهم وكفر عنهم سيئاتهم واجعل ذريتهم من عبادك الصالحين. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhanal ladzi abaina wa ummahatina wajdadina wajaddatina khususan ila اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم نسألك اللهم بدرجاتهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله di ayat diayakan kuda bagus di
abdi hirup dihirupkeun budak bagus teu aya nu ngurus iwaldi sadayana urusan Gusti. La haula wala quwata, abdi teu gaduh daya upaya, teu gaduh kakiatan illa billah sadayana angin pertolongan Gusti. Sejak saya pamaksadan mayun kedampal Gusti, ya Allah, sakamampuan abdi, sanos abdi dengan ukur nyicingkeun awak, tapi ya perjuangan abdi, sanos abdi dengan ukur tiasa repeh, tapi ya perjuangan abdi, sanos abdi dengan emutan jeung praosan, ya Allah, hadirna abdi masjid sejak deuh sasarengan sarengo sanes payun ka dampal Gusti. Teu harepan ya Allah, kiatkeun iman abdi sadaya, kiatkeun Islam abdi sadaya, iman anu kiat, iman anu betah rasa abdi karena aya Gusti, iman anu kiat anu teu kagendam kudu sanes, iman anu kiat anu abdi cekap sagala rupina ku dampal Gusti, teu kagendam ku harta, teu kagendam ku banda, teu kagendam ku jabatan, iman anu kiat, iman anu nampi kana naon dipaparinkeun ku dampal Gusti. Tapi ya Allah, teu kaur ningali anu beunghar abdi sok leuwih ngahargaan manehna daripada ngahargaan Gusti. Ketika abdi dihadapkeun ka nu berkuasa, laraosan nu berkuasa teh manehna hilap Gusti nu maha kuasa. Di saat aya anu bageur berehan ka abdi, ya Allah, kadang nu bageur teh manehna hilap bahwa Gusti nu maha bageuran. Ya Allah, sadayana tawis kelemahan abdi sadaya. Naon dipaparinkeun ku dampal Gusti? Ya Allah, nu sae abdi teu nyukuranana, nu awon abdi teu acan tiasa nyobaranana. Ieu ge sami tawis iman abdi anu masih melemah. Islam anu kiat, Islam anu tetap istiqomah dina ngalaksanakeun sagala parentah Gusti. Islam anu kuat, Islam anu istiqomah, tegen teu kagendam pikeun ngalakukeun nu diwagel ku dampal Gusti. Kanyataanana ya Allah, Gusti uninga seueur piwara Gusti dikantunkeun ku abdi, malah nu diparentahkeun ku abdi diabaikeun. Ieu sadayana tawis kalmahan Islam abdi, tapi wangi ayina nyuhunkeun ka dampal Gusti. Tetap kiatkeun iman abdi, ya Allah, kiatkeun Islam abdi sadaya. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, mang pirang-pirang nu dihadapan ku abdi, mang pirang-pirang nu dipayunan ku abdi, abdi yakin tepati-pati Gusti maparinkeun kajabatos kauninga yen abdi bakal mampu. Tapi abdi jalmi ya Allah, kadang sieun, kadang teuleundeung, kadang ringrang. Ya Allah, ulah maparin ka abdi nu abdi matak teu pikiateun ya Allah. Ulah maparinkeun ka abdi perkara nu abdi moal mampu ngalaksanakeunana ya Allah. Sasarengan abdi sareng musanes mayun ka dampal Gusti ya Allah. Gampilkeun sareng kasulitan abdi sadaya. Abdi sadaya nuju maparin milari ilmu Gusti. Paparin ka manfaatanana ya Allah. Paparin abdi ilmu anu landuni ya Allah. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, guru-guru abdi nu aya panjang kejusuana ya Allah, sing istiqomah maparin ilmu ka abdi sadayana, nutos teu araya
Ya Allah, tempatkan di patamanan surga Gusti Radhatul min Rihatil Jannah. Ya Rabbana ya Karim, jalmi-jalmi berjasa ka abdi, nu ngakandung abdi, nu ngayuga ka abdi. Capek pun Bapak milih nafkah, ya Allah, gampilkan salah kesulitanana, ya Allah, jauhkan balaina, caketkan rizkina, ya Allah, sehatkan dohir matina. Kitu dahi pun biak ngakandung abdi, nitip kadapal Gusti, pangjagakeun, ya Allah, kiatkan iman Islamne, jauhkan balaina, gampilkan segala kesulitanana. Ya Rabbana ya Karim, tunjukkan kanusahanes iwati kadampal Gusti, tampi amal abdi, ijabah doa abdi. Rabbana, Rabbana innana tawassalna ilaika bitilawati kalamikal karim wa bi dzikri asmaika al-'azim li tuqarribana ilaika zulfa wa aftah lana futuhal 'arifin waj'alna minal muqarrabin Rabbana innana tawassalna ilaika bitilawati kalamikal karim wa bidzikri asmaikal azim an taj'alana talamidina wa talamidatina wa dhurriyatina minal ulama'il abidin imamil muttaqin as-salihin at-ta'in lillahi wa rasulih اللهم ارفع درجاتنا وطول أعمارنا في عبادتك وحسن أخلاقنا وحسن أخلاقنا وحسن أخلاقنا واسع رزقنا وحبب لنا ناس أجمعين وتابع لنا وتابعنا بني آدم ربنا إننا توسلنا إليك بتلاوة كلامك الكريم أن تعز الدين الإسلام والمسلمين وتذل الكافرين والمشركين ودمر أعدانا أعداك أعداء الدين بيد رب العالمين ربنا إنك تعلم سرنا وعلانيتنا فاقبل معذرتنا وتعلم أن حوائجنا فأتنا سؤالنا وتعلم ما في أنفسنا فاغفر لنا فاغفر لنا فاغفر لنا ذنوبنا فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم